Sok pamit mau pulang, Satra ganggu ku lagi, Satra marah ku lagi, Satra malah ku segi, sayang ku sekali, untuk buatku senang. Sok pamit mau pulang, Satra ganggu ku lagi, Satra marah ku lagi, Satra malah ku segi, sayang ku sekali, untuk buatku senang. Dina hari miskin. Kataian tah budak jojogedan cacing gitu, ya Allah, awak nu gede aing teu isin ku awak tah budak. Jenggot bae nu panjang joget make tai. Ya elah nya teu isin teh ku awak. Joget geus kitu. Ih, siapa tuh nyahoan? Itu yang trending topik. Trending topik naon, Hidayat? Di YouTube teh geus nomor hiji teh aplikasi teh. Aplikasi naon? Aplikasi TikTok atuh naon deui. Ya elah, anu sok joget-joget kikian. Heeh, kikian eh. Ya Allah, gila aing nyeuleuna. Dong. Sama. Brock Lesnar pemain SmackDown bagi kikian di Saha? Ih, eta Brock Lesnar pemain Ya SmackDown. Allah. Rey Coba coba Mysterio, gua joget iya. gua. Rey Mysterio nyotor di TikTok gara-gara TikTok kikian terinspirasi boy. Tuh, itu percaya mah cobaan be, pasti katagihan gitu. Naon? Geus kitu aing we. Heeh, siapa? Elah. Iri, bilang bos, pale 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 pale. Eh, sama apa len? Gagi-gagi samaan. Kumaha? Urang teh kali joget kieu sih, tuh kan aya contohnya kieu. Wah, Kikian. yuk. Ya elah. Mantep boy. Aing teh bisa dong. Sumpah. Aduh, aing mah tuh bisa tinggal goyangkan badan. Aduh, aing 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 wae. Ujang kieu teh disuruh nih asuh. Abang-abang juga masih pakai kau. Hujan-hujan kieu teh aya aya bae nu aing mah suruh ngalas hulu naon. Awak ketengareun nah. Ngalas hulu ngalas hulu. Abang-abang di mah masih pakai haut teh. Teh. Ampun dah itu aing mah. Gawekeun nemen hujan-hujan kieu teh. Batu mah ngeunah wae kieu teh. Di imah masak pakai gas. Dia aing masak masih pakai suluh bakar. Mana awak remuriang. Loh. Gitu. Oh, bener ya aing. Iya, suruh Baraso kabeh ieu mah ih. saja lah nu penting nu aing teu ngamuk. Daripada usul sama sekali sih teh. Ayo bae atuh udah hujan suruh langsung aing. Nyaut nu lagi ih. Nah, miskin. Tiris-tiris kieu suruh langsung. Ada mah pin, ari masak masih pakai hawu mah pin euy. Teu kabeli gasna. Nenek aing. Terus sakit beta. Terus satu kumpulkeun ge. Ya. Bawa ya, bawa. Bawa, bawa. Ayo lagi dah. Ayo. Kuat euy. Awak muriang. Belum. Lu tuh budak jogedan kos Taimun. Jama edan. Euy, budak aing jogedan gitu aing kayak jama edan ih. Urang yang ngalas gurunya. Heeh. Ngabantuan kolot. Kitu tuh aja anu dimanjakeun ku kolot teh. Kangenahan hirupna. Nyaut ting duh budak teu boga otak teh naon ieu teh. Woi, woi. Emang coba atuh jogetna aing mah. Goblok masing-masing bae tuh. Anjing. Di. Jadi jama edan anyar. Hei, anak alay. Kemana nih? Jogedan kieu. Atuh hirup mah kumaha aing we. Masing-masing bae tuh goblok. Alay lalaki-lalaki teh. Ya jama edan anyar ini mah euy. Daripada nyane ngalah suluh suluh saat cek di alaan. Aing mah suluh tadi mulung aing disuruh ku kolot aing lah suluh. Kebun-kebun batur. Kebun batur. Ayo mulung. Ih, sarua bae. Depan nanya nih. Ka kolot. Nah. Jogedan teu paruruguh. Aduh. Ih, aing mah teu ngarugikeun batur. Ere. Nyane ngalah suluh batur. Iri. Iri. Iri, bilang bos. Bale, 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 bale. Iya kan itu udah. Urusan teh grup batur. Tapi aing dipikir-pikir mah budak teh benernya. Ya bener sih aya omongan bapak keduaan mah aing ge mikir. Aing ge mikir budak dua teh kajian sok mainan beas kolotna ge. Nah. Bener budak teh ngomong teh nya. Ya heuh sih. Baheula heuh malingan bebas kolotna, bapak teu ngarti aing. Ayeuna nah bisa berubah teh di kota eta teh budak ka dieu. Geus insaf kayakna geus asup film aja teh. Kumaha nya itu TikTok teh. Emang aplikasi teh teu masalah, tapi urang na nu masalah teh nu maenkeunna aing. Nah eta teh. Aing gara-gara nama disuruh ka Saha? Si tangkur Dinda eta teh aing. Ngajakan aing eta teh main TikTok tok. Tapi mecak, tapi Ya. Susah emang. Aing nu goreng kurang tinggalkeun teh. Ari jam mama nu bener ditinggalkeun. Nu goreng dideketan. Aing sampai poho ka kewajiban gara-gara tok-tok deh. Ketika seorang ibu sibuk babanyon, disitulah anaknya sibuk bergoyang TikTok. Aing ka ibu aing pernah mah. Sareng ki. Yo aja deh, papale papale. Sia, aneh urusan aing mah. Bisa tuh deh. Lah, apa aing sia. Aduh. Ada. Wajar lah disuruh aing erek ieu lah. Tetap cai api. Heeh. Baras tadi baras lagi saya kan aing mah. Terus daeng dunia lagi ngarti atuh hujan-hujan kieu suruh ngasuh pasti baseuh. Lagi dah nu penting mah aya hasilan. Heeh, ulah kosong teuing. Aduh. Aing. Sama jalan teh kabener kan dong. Atuh da eueuh deui jalan di dieu na deh. Mahal-mahal di luar negeri. Di nah, itu talas Amazon kenaan gua aing. Itu bukan aing dong, aing dong. Kita suruh blok eta lain. Heeh. Oke, cong budi dong. Iya iya iya. Strategi teh 48 48. Kurang bae lagu bae tah budak sedih mana Ya ya ya. Lihatlah dan bukalah mata hatimu melihat lemah Jogedan juga tahu anjing gitu aja. Iya, zaman geus tas. Iya naon teh. Kada TikTok iki ya. Ini tadi. Oh, ini tadi. Oh, zaman eta di Kitu teh Pin, budak nu nok di di ku kolot teh. Nu tim deh. Eta teh nu kitu teh bisa jadi penyakit. Ngarusak otak nih teh. Penyakit masyarakat. Bisa aja kalau dipikirkan dah. Pusing aing mikir gitu. Urang nggak penting ngabantu kolot. Terus ngaberesan dulu deh. Nu penting udah ini tadi. Aing aing yo. Aing naon dibanyain Tadi indung aing ngagoreng kai, di tadi tuan. Ayo kopi na teu. Kai crispy. Ayo tuh ayo Ayo. kan.